Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Bi ahlil badri ya Allah. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habib. Orang lajengkeun dina bahasan ya muatan kitab Hidayatul Hidayah termasuk adab-adabna ataupun sopan santuna dina aturan Islam yang mana kita masuk ke kamar mandi kemarin paling sini bahas yakni masuk ke kamar mandi dengan atau ke tempat ke WC dengan memulai kaki kiri dan keluar dengan kaki kanan. Menghindari segala sesuatu kudu taliti, jadi benar-benar dimana orang berbuang hajatan sangat-sangat kudu ditaliti, dimana orang erek berbuang contohnya khususnya di urusan ngompolnya tipis otomatis biasanya semuanya cerekan nyeret cai tipis karena anggota orang proses dia bisa diproses. Nah, bahkan menurut dakwah Kanjeng Nabi Muhammad SAW sebenarnya umat Kanjeng Nabi kalau rasa terjebak banyak karena terjebak yakni tina akibat tidak bisa ngajaga proses ceretan cai cilik nu dianggap penyeret si orang nyeret napa karena anggota badan ataupun pakaian kemudian ke bawah sholat. Jadi sholat menikawean ternyata sholat nanti sah sabab najis kabawa. Dari hari itu tentunya orang sadayana boga kebiasaan ataupun boga lingkungan masing-masing. Jadi ke arahnya nama inti nama jaga diri orang, badan orang, pakaian orang, tempat ibadah orang tina perkara najis. Sebab bicara bagaimanapun itu merupakan syarat daripada sahna ibadah sholat, yakni dimana sesucina benar, wuduna benar memenuhi syarat, kemudian ngajaga pembatalana benar, ngajaga najisna napal dina awak ataupun dina tempat. Nah yang benar kemudian perlu sangat-sangat dihati-hatikan ketika orang ngabiasakan nanti ya biasa sholat di imah. Nah, kemudian di fasilitas yang ayeuna di rumah terkadang di tempat dulu ketika nggon sholat untuk pakai kalap, untuk pakai alas kaki ya otomatis rempang terkadang ngapel masalah. Nah, jadi dina perkara iya udah kudu teliti ulah lah berisi sehandir ku ibuna istri pali ke pemajikan entong pali ke anak tanpa orang mendidikan kumaha cara nabu bersihan bener yang ketiba salah di urang dan mau tidak mau lamun disebutkeun ku angkusakum ahlikum naron teh ku angkusakumnya yang dari urang terutama lelaki sebagai imam menanggung jawab dengan segala sesuatu. Nah dikala istri itu bisa bersihnya orang bakal kena imbasnya. Dikala istri orang berbuat maksiat, nah, untuk kabur ibadah, kemudian orang untuk memfasilitasi bagaimana cara ibadah sampai ke kabur ibadah, misalnya dari kepegawaian, orang itu bisa merek kesempatan bikin alasan ibadah itu nuarek bakal katanya ke orang. Otomatis kita meresiko ngarang-ngarang sebagai imam itu ketika saya bapaknya. Jadi ulah ngaleungkeun ulah ngamuahkeun pegawaian rumah dihandle pemajikan natina kaburu gawe di imah kaburu gawe di luar rumah membantu kurang alasan nyaman aman ternyata
ibadahna salah. Nah ieu masing urang asa di ener-ener ibadah, asa di hati-hati hingga melayatina ibadah urang. Nah, pemasukan bakal dituntut. Nah, bakal dituntut. Bakal dituntut di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sakasana masing erek meunang hadiah teh keheulaanan. Hadiah teh ulah ora ditampa. Gitu. Daya termasukna anak buah maneh nu lepas tanggung jawab. Pemajikan teu dibere kesempatan ibadah. Nah, teu dibere curahan ilmu, pencerahan, pikeun carana kumaha sesuci sehingga sesucina salah. Nya wayahna masih urang cek kasarna geus hirup hati-hati. Oh dina segi ibadah dina segala sesuatu na. Wayahna ibadahna macam urang. Misalnya aya kalana diwayatkeun geus ibarat mana kebelang itu surga dipuntang ku anak, dipuntang ku pamajikan. Wayahna ulang ngeunang-ngeunang kana surga kami. Nah, baheula di dunya tah lamun ningali kalana palebah ieu jadi urang termasukna kewajiban urang terutama sebagai kaum muda sebagai laki-laki di tengah-tengah keluarga mengutanggung jawab bener-bener lahir batin. Erek ka mana urang boga tujuan, erek ka mana keluarga urang erek dibawa. Tadi teh sangat-sangat urang kudu hati-hati. Nah begituna mangga lah pikeun hal ieu mah tentuna tadi lokasi kebiasaan itu mungkin masing-masing dina masing-masing kebiasaan masing-masing kejadian ieu inti nama diburu kana intina kumaha carana urang bisa ibadah laras-laras anu memenuhi syarat. Nah jadi ya sampai detail dibahas tentang kesucian dan jangan cukup buat bacaan bungkul itu bukan. Namun bicara ibadah kemudian orang nguji ataupun mengingat fungsina daripada ibadah itu sampai kemana, nah orang otomatis kudu ngamimitian kumaha cara ibadah anu bener. Soalnya tadi ku ibadah asa bener ge ternyata ngajaga ceretna cai kiih, ceretna najis nempel kana awak mereka ruang pagalong jeung anak, terkadang anak lepas pemajikan teh nyaho saran nyucian anak nya anak rewel kurang dirangge dirawu si orang mawa najis. Nah ieu perlu dihati-hati kurang sadayana. Makana kamari geus dibahas eta kitu hati-hatina urang dina anggoning sesuci yang tayang masa sesuci kumaha. Nah ini orang alhamdulillah ditinggalan suatu syariat ataupun beja. Kiai Musanek mengalir kita bidayai saking hati-hatina perkara anu pelik-pelik dibaca sehingga orang sampai masuk ke kamar mandi keluar ke kamar mandi kumaha jaga ceretna cai kiih. Nah, tujuanna kumaha ngarah ibadah urang teh benar-benar memenuhi syarat sinaran rukun. Wakul inda farogi minal istinja. Kautamaan sanggeusna urang rampung tina istinja. Istinja teh bisa disebut meper, bisa disebut cecewok lah. Itu bahasana. Bisa dipahami ku urang. Jadi setelah geus urang cecewok teh kumaha? Aya bahasana. Allahumma thahhir qalbi minan nifaq wa hasin farji minal fawahis. Kita bahasan Allahumma Gusti Allah tahhir mugi ngabersihkeun qalbi tina hate kaula minan nifaq tina sifat munafik wa hasinan mugi ngabaguskeun farji teh auratnya. Nah, aurat laki itu dikategorikeun dina golongan farji. Wa hasin farji minal fawahis dan mungkin ngabersihkeun kana farji tina fawahis tina segala rereket. Wadlub yadaka ba'da tamami istinja.
Sanggeusna rapi istinja, nu ngaranna istinja teh meper kamari caritakeun bebersih make batu. Nah, berarti kan tangan urang teh tas nyekelan bobogaan gitu. Nah, tas nyekelan bobogaan. Kemudian bagaimana itu keutamaana? Samemeh rapi, sanggeusna rapi, nyucian eta bobogaan, artina meper eta make batu. Di dieu ba'da tamamil istinja sanggeusna sampurnana eta meper bil ardi istinja bil ardi au bi hati au bi haddin summa ida salaha. Jadi diutamakeun meperkeun leungeun kana taneuh ataupun kana pasir. Tadi misalnya kieu nya. Nah, dan imam kudu bicara.